Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petang dari pemirsa sareng simkuring di channel Politikus Cilik anu dinadanget ayeuna. Simkuring bade medar carios babad Tatar Cianjur episode ke-10 anu judulna Cibalagu. Aya dua versi, anu versi kahiji nyaeta versi Dinas Pariwisata sareng Kebudayaan Jawa Barat, versi kedua nyaeta versi Amung Sutaria. Urang pedar hiji-hiji dina ieu carios. Tapi saacana anu teu acan subscribe mangga tiasa mencet subscribe-na supados tiasa nyokong channel ieu langkung sae langkung guna kanggo balarea. Supados teu nyangkolong kana waktos mangga urang ngawitan babad Cibalagu versi Dinas Pariwisata Kebudayaan Jawa Barat. Raden Natamanggala teh buyutna Sunan Wanapeurih Raja Talaga. Inyana teh incuna Sunan Ciburang jeung putrana Sunan Girilaya. Di kerumaja keneh Natamanggala geus resep ngumbara jeung tatapa. Tina kabiasaan eta Natamanggala meunang ilapat. Kudu ngadegdeg wewengkon wetan. Pernahna kudu nepungan Sultan Mataram. Sultan Mataram sawaktu panggih jeung Natamanggala kataji pisan ku kasakten jeung luhur ilmu agamana Natamanggala. Sabab kitu Natamanggala remen meunang pancen kaunggah daerah pikeun syiar Islam. Malah ku Sultan Mataram inyana diangkat jadi satria Kasultanan Mataram bari meunang gelar ngaran Raden Mas Babad Angsal atawa sok disebut oge Satria Kinayungan. Kusabab resep ngumbara Natamanggala teu ngarasa betah cicing di hiji tempat. Inyana tuluy ngaloros ti karaton Mataram. Teu bebeja ka Sultan Mataram. Inyana indit nepungan pamana nu jadi dalem di Cipamingkis Bogor ayeuna. Ku dalam Cipamingkis Natamanggala dipernahkeun alus pisan. Tuluy dikawinkeun ka putrina sarta diparentahkeun sangkan muka ka dalaman sorangan anu pernahna di hiji leuweung sisiwahangan Cibalagu Agung, Desa Kademangan, Kecamatan Mande, Cianjur ayeuna. Keur bekelna muka hiji ka daleman Natamanggala ku pamana dibere pusaka dalam Cipamingkis mangrupa tombak. Singkat cerita, Natamanggala jeung gerwana tuluy muru leuweung Cibalagu ngababad alas nepi ka eta leuweung teh bisa jadi hiji ka daleman anu maju. Hiji mangsa kadalaman Cibalagung kadatangan salapan urang karaman urang Bugis anu kungsi nyieun bancing pakewuh di Cipamingkis. Kusabab hayang menangkeun pusaka kadalaman Cipamingkis jeung hayang mawa kabur putri dalam Cipamingkis anu ayeuna jadi garwa Natamanggala. Rombongan karaman ti Bugis eta datang ka Cibalagung tujuanna sarua nyaeta hayang mawa garwa dalam Cikadu anu memang gelis kawanti-wanti jeung hayang mawa pusaka tumbak boga dalam Cipamingkis anu ayeuna jadi pusaka dalam Cibalagung. Ku ayana pamenta eta tangtu wae dalam Natamanggala ambek kacida. Inyana tuluy ngepupkeun wadia balad pikeun numpas karaman ti Bugis. Kasaktian para karaman ti Bugis tetela karak bisa ditumpas sanggeus dalam Cikadu ngagunakeun pusaka dalam Cipamingkis mitohanna. Geus ditumpas mah kadalaman Cibalagung aman deui. Kadalaman Cibalagung beuki dieu beuki maju. Kabar majuna kadalaman Cibalagung nepi oge ka Sultan Mataram di Kertasura anu kungsi ku Ciwa ku Satria Kinayungan atawa Natamanggala nu kungsi ngaloros ti Mataram bari teu menta izin heula ka Sultan Mataram. Sultan Mataram tuluy marentahkeun pasukana sakan yang kalak Natamanggala
anu ayeuna geus jadi dalam Cibalagung. Kabar bakal datangna pasukan Mataram ka Cikadu nepi ka oge ka dalem Natamanggala di Cibalagung. Geuwat inyana ngatur siasa ku cara ngaganti ngaranna jadi Prabu Sacakusuma. Ku kituna sawaktu pasukan Mataram datang ka Cibalagung rek nyangkalak Natamanggala akhirna bolai kusabab di bejaan yen Natamanggala eueuh di Cikadu. Aya oge Prabu Sacakusuma anu jadi bupati di Cikadu. Pasukan Mataram balik deui ka Mataram. Ngan Sultan Mataram geus apal yen Prabu Sacakusuma teh tayalian tina Natamanggala keneh alias Raden Mas Babad Angsal alias Satria Kinayungan. Kukituna Sultan Mataram marentah deui pasukanna sangkan nyangkalak Natamanggala atawa Prabu Sacakusuma dalam Cikadu. Kabar bakal datang deui pasukan Mataram ka Cikadu geus nepi ka Natamanggala atuh geuwat inyana ngaganti ngaran jadi Raden Sukmamuda. Kukituna sawaktu pasukan Mataram nepi ka Cikadu katipu deui kusabab Natamanggala atawa Prabu Sacakusuma dibijakeun eueuh. Aya oge Sukmamuda. Pasukan Mataram balik deui ka Mataram bari laporan ka Sultan Mataram yen Natamanggala teu kapanggih di Cikadu. Aya oge Sukmamuda. Tapi Sultan Mataram geus apal kana siasah Natamanggala, manehna yakin yen Sukmamuda teh tayalian nyaeta Natamanggala keneh atawa Prabu Sacakusuma. Kukituna Sultan Mataram marentahkeun deui sangkan pasukana nyangkalak Natamanggala atawa saha wae ngaranna anu dianggap jadi dalam Cibalagung. Ari geus meunang pangarti kitu mah wadia Mataram teu katipu deui sawaktu datang ka Cibalagung. Ngan sawaktu rek dicangkalak dalem Natamanggala narah manehna janji rek datang sorangan nepungan Sultan Mataram ka Kertosuro. Sawaktu Natamanggala nepungan Sultan Mataram di Kertosuro inyana geuwat masrahkeun pusaka dalam Cipamingkis nu ayeuna jadi tombak pusaka ka dalaman Cibalagung ka Sultan Mataram. Tarekah ieu minangka hiji bukti yen Cibalagung hayang jadi bagian ti Kasultanan Mataram. Ningali kitu mah Sultan Mataram tumpur ambekna inyana balik nyaah malah mah maguhkeun kakawasaan dalam Natamanggala jadi dalam Cibalagung. Ujalan ngistrenan kalayan gelar dalam Arya Natamanggala hiji minangka bagian ti Kasultanan Mataram. Kadalaman Cibalagung dina mangsa kapamimpinan Raden Mas Babad Angsal atawa Satria Kinayungan atawa Prabu Sacakusuma aya dina karaharjaan rahayatna makmur tur aman dina ngatur nagara ngolah nagari. Natamanggala hiji dibantuan ku dua patih nyaeta Patih Singakerta jeung Patih Singakerti sarta meunang pangaping ti ahli agama Islam Kiai Panghulu Muhammad Soleh. Dalam Arya Natamanggala hiji wafat dikuburkeun di Pasir Cikadu sisiwahangan Cibalagung. Kukituna sok disebut oge dalam Cikadu. Hanjakalna dina carita ieu teu aya keterangan taun jeung tanggal sabaraha. Jeung deui teu disebutkeun Sultan Mataram anu mana menjadi pangawasa Mataram harita. Upama sajaman jeung panembahan Senopati Sultan Mataram munggaran marentah Mataram ti taun 1586 nepi ka taun 1601 Masehi. Dituluikeun Mas Jolang marentah Mataram tahun 1601 nepi ka tahun 1617. Tuluy digantikeun ku Mas Ransang atawa Sultan Agung anu marentah tahun 1617 nepi ka tahun 1645. Diganti ku Sultan Amangkurat hiji marentah tahun 1645 nepi ka 1677. Tuluy diganti ku Sultan Amangkurat II anu marentah tahun 1677 nepi ka 1703. Sarengse dijabat ku Sultan Amangkurat II kekuasaan Kasultanan Mataram dugi saeutik.
Kusabab sebagian gede wilayah Mataram dipasrahkeun ka Walanda nu gede jasana ka Amangkurat I jeung Amangkurat II minangka ngaganti biaya perang sawaktu Walanda ngabantuan Amangkurat I jeung Amangkurat II dina numpes pambarontakan. Eta pamirsa Babad Cibalagung versi Dinas Kebudayaan jeung Pariwisata Jawa Barat. Ayeuna versi kedua nyaeta Babad Cibalagung versi Amung Sutarja. Raden Haji Arya Yuda Bupati Cianjur samemeh dalam Cikundul. Bupati Cianjur Munggaran lain dalam Cikundul sakumaha dipercaya ku umumna orang Cianjur. Bupati Munggaran Cianjur anu naratas nangtungna pamerintahan kadalaman Cianjur anu sabenerna nyaeta Raden Haji Arya Yuda di Cibalagung. Kitu cek penuturan Amung Sutarja 55 tahun katurunan Raden Haji Arya Yuda kasalapan basa di kolongan di imahna di wewengkon alun-alun Cibalagung. Panuturan Amung teu magsagawaya manehna boga bukti otentik mangrupa naskah pangakuan Kasultanan Kasepuhan Cirebon kana pamerintahan kadalaman Cianjur mangsa bupati di Bupatian ku Arya Yuda. Naskah eta teh ditulis ku huruf Jawa dina kertas bodas sarta aya stempel Kasultanan Cirebon warna beureum. Anu leuwih utama nama naskah eta teh kungsi diterjemahkeun kana huruf Laten ku sajarawan almarhum Dr. Andes Aca. Titimangsana tanggal 17 Juli 1872. Lian ti naskah ditinggalan Raden Haji Arya Yuda anu lainna nyaeta tumbak, Gowong Leutik jeung Gowong Gede, Duit Bengol, tulisan hurufan Jawa tina Awi, Bril Dorlok, Haluk Laleutik atawa Ketung, keris, buku sajarah jeung kecrek. Nanging keris jeung buku sajarahna tos aya di nusanes teu disimpen di Amung Sutarja. Nurutkeun Amung, Raden Haji Arya Yuda teh boga kasaktian masagi sarta kungsi dimenta Sultan Cirebon sangkan ngabantuan Cirebon perang jeung lawan-lawanna. Malah boga kayakinan yen Arya Yuda teh hirup mangsa Sunan Gunung Jati sawaktu Sunan nyangkring jabatan Sultan Cirebon. Saking saktina Arya Yuda hiji waktu balik di Cirebon inyana liwat lebah wahangan Citarum anu keur caah rongkah bari sora caina ngaguru. Ku eyang Raden Haji Arya Yuda cai wahangan Citarum teh ditepak dak lumadak caah teh longret sarta sora gumuruhna Citarum eureun. Samemehna ditarekahan kitu sora wahangan Citarum teh gumuruhna sok dugi ka Cibalagung. Kusabab hayang mekarkeun Cibalagung jadi hiji kadaleman bagian ti Cirebon, Arya Yuda hiji waktu menekung mujas medi menta pituduh kanu maha kawasa. Tuluy nepi kana mangsana dina eta pituduh teh Arya Yuda dibere piwejang sangkan kudu bisa mawa hiji badak warna bodas atanawa pi badak putih ti Cirebon ka Cibalagung. Eta badak engkena bakal nuduhkeun tempat anu kudu dibabad. Dibabad alas jadi hiji kadaleman. Singkatna carita Arya Yuda muru ka Cirebon rek ngabuktikeun eta pituduh. Sanggeus milampah sababaraha minggu inyana nepi ka Cirebon ngan samemeh asup ka karaton kira-kira wanci hanut moyan aya badak putih ngamuk. Bedasna badak putih ngamuk teh taya nu hasil naklukeunana ngan sanggeus disanghareupan ku Arya Yuda badak teh taluk teu bisa ngelehkeun kasaktian Arya Yuda. Badak nu meunang nalukkeun teh tuluy dibawa ka Sultan Cirebon. Kusabab nempo jasa-jasa Arya Yuda ka Cirebon, Sultan Cirebon tuluy mere naskah piagam anu eusina negeskeun yen Sultan Cirebon mere restu ka Raden Haji Arya Yuda pikeun ngabuka hiji kadalaman di Cibalagung. Kacaturkeun dina lalampahan balik muru ka Cibalagung, Arya Yuda anu keur mawa badak putih mere ngaran lembur anu diliwatanana saperti Cirata, Jangari,
Pasir Jawa, Lanjung, Cibogo, Lolongokan, jeung Harempag. Anu nepi ka ayeuna ngaran-ngaran eta masih dipikawanoh ku masyarakat. Malah Cibalagung oge tina kocap Balai Agung. Ngan badak teh teu eureun di Cibalagung, tapi teras ngulon. Eureun-eureun di sisi daerah sisi Wahangan Cianjur. Tapak urut panyicingan eta badak teh jadi ngaran lembur pamoyanan nyaeta urut moyan badak putih. Tuluy akhirna boga pangguyangan nyaeta nu disebut pangguyangan badak putih anu melah di hiji sumur nyaeta jadi sumur sagedengeun pendopo Cianjur nu disebut sumur pamarentahan kadalaman nu ngaranna Cianjur. Kusabab deket jeung Wahangan Cianjur, kusabab putrana teu acan aya nu dewasa janten sawaktos inyana nilem di lembur Cijerah pamarentahan Cianjur dipasrahkeun ka wakilna nyaeta Dalem Cikundul. Dugika nurunkeun bupati-bupati Cianjur. Saterasna anu seseueurna nganggo gelar Arya Wiratanu Datar. Katerangan amung tangtu bisa dijadikeun hiji sumber anu kudu ditalungtik kudu menang. Komo bari aya bukti otentik nu geus ditaratas ku almarhum Dr. Andes Aca. Salajeng nama kantun diteraskeun ku para sajarawan mangsa ayeuna. Pina kitu pamirsa naon anu biasa dipedar di Babat Datar Cianjur episode ke-10. Mugi-mugi aya paedahna kanggo urang sadaya. Hilap simkuring nyuhunkeun dihapunten bilih aya kaluputan, kelepatan sareng basa anu kirang berenah. Sapertos diuninga sadaya kasayan sumping ngatu Gusti Nu Maha Welas Asih, kelepatan ayana di simkuring selaku manusia. Mugi-mugi naon-naon anu nembe didugikeun ku simkuring sing janten manfaat khususna kanggo simkuring umumna kanggo urang sadayana. Mugi-mugi urang sadayana kenging hidayah sareng dipaparin kasalamatan. Kade udah hilap dongkap deui ka ieu channel anu baris medar episode salajengna anu judulna nyaeta Raja Jampang Manggung Sejena. Episode ke-11 dina Babat Datar Cianjur. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.